Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ya Rabbi sholli wa yassir amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Allahumma qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta bi nuri samsika wa tataja bi rahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ma'budu illallah la mamluka illallah la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa amilus sholihati ulaika ashabul jannati. Alhamdulillah, puji disangkakeun ka Allah Subhanahu wa taala kalawan saja muji kamantenah dengan penuh harapan mudah-mudahan udah kaya dina rahmat maghfirah oge kaberkahan ya Allah Subhanahu wa taala tapi dina sagala rupi mara bahaya kemudian zaman Covid mudah-mudahan dijauhkeun insyaallah. Doa udah kabul Allah Subhanahu wa taala. Senjata orang daya di depan kampung adalah berdoa kepada Allah. Sebab apapun yang terjadi dia hanya Allah. La yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Itulah apa kedah terucap tertanam di jiwa orang sing yakin walaya perkara terjadi tanpa Allah dijadikan. Jin Allah mun perkara teh daya sia-sia aya manfaat secara hikmah. Lantaran itu urang sebagai jalmi anu beriman muntang saraya Allah bali tawakal. Tawakal dibarengan ku usaha. Beda tawakal jeung ngalamun. Tawakal jeung ngalamun. Tawakal jeung males benten. Tawakal mah usaha maksimal hate muntang saraya sempurna Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, urang harapan urang hoyong jadi jalmi anu soleh, urang di turunan urang. Sebab jalmi anu soleh adalah jalmi anu bakal keni nikmat di akhirat, nikmat di dunia. Namun supaya urang yang jalmi anu soleh kemenangan itu kurang terkedah paham terhadap ilmu agama. Sebab ada istilah amal soleh. Jadi amal soleh itu amal anu dipidamel ku jalma anu soleh. Anu soleh teh anu dasarna aya iman ka Allah Subhanahu wa taala. Dan kebaikan-kebaikan anu dipidamel ku jalma anu iman diniatkan ibadah ka Allah maka eta disebut amal. Larasan dia orang priori terang terhadap ilmu dan ari kecap bener teh kudu jelas dasarna nyata Quran di hadis itu batak watawasobil hak hak itu adalah kebenaran itu mutlak kudu kaluar tina Quran sinaren hadis. Maka di Quran aya ajaran agama atau bahasa agama. Dina Al-Quran itu Allah berbahasakeun adil. Maknana cek bahasa maknana ketaatan ibadah. Eta maknana din. Pembalasan sareng sabar. Tapi makna cek istilah anu disebut teh ada hukum anu tos disyariatkeun ku Allah. Maka istilahna nyareat teh urang berarti ngalaksanakeun aturan-aturan anu tos didamel usaha ku Allah Subhanahu wa taala. Tah disebut agama definisina adalah waqul ilahi syai'un lidawil ukuli salimati. Ketetapan anu datangna ti Allah mutlak. Maka Allah itu adalah pembuat syariat secara mutlak. Kalau Rasulullah adalah majazi,
majadinya maksudnya nah Rasul oke nyampe ke nana di Allah maksudnya di Allah. Terus ayat bahasa ini dina agama teh naon milah eta saha malaikat ngaiblahkeun ka saha ka Rasul ngaiblahkeun bisa teh naon milah terus disebut deui syariat. Syariat namanya agama di dalam Al-Quran syariat. Jadi ajaran yang datang di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tah hadirin rahimahullah, dina ilmu agama anu wajib alias fardu ain teunang teu ke urang kedah di dipelajari kedah disupri ilmuna nu pokok adalah tilu. Kahiji ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, katilu ilmu tasawuf alias ilmu akhlak. Nah, eta ilmu anu hukumna wajib dipelajari di setiap zaman. Jadi maksud tolakul ilmi fardhatun ala kulli muslimin eta ilmu penting. Bahkan pokok pertama kalau orang dipahami adalah ilmu tauhid. Sebab ilmu tauhid itu fungsinya kanggo menambut urang ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab panggilan kewajiban kerja sebelum mengenali naon-naon nulah dipayung kedah kenal adalah sekarang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka insyaallah dina kesempatan insyaallah setiap dinten Sabtu urang sasaran ngaderes tentang ilmu tauhid anu kita peganganna adalah jauh tauhid. Ya teh maksudna teh nadom gitu, jadi kan tadi ibu-ibu masak nadom gitu, masak nadom. Kurang jadi santri lah seminggu sekali gitu, kurang alogan gitu. Kamari atas kamari mana penyebab kita nya ulah boleh deui. Anu diawasna eta sisina anu luhureun garis unggul. Ulah seueuting eta. Jadi sisina anu luhureun garis unggul. Kita tina hamdalah eta teh anu aya dina gatal sebelum dina gatal kuring garis maka orang diatakan alhamdulillahi ala silati tsumma salamullahi ma sholatihi ala nabi Muhammadin al-Aqib dikatakan Muhammadil Aqib lirusil wabihi wa alihi wa sahbihi wa hijbihi wa ba'du fal ilmu bi asli dini mukhatan yahtaju li tabini lakin minat tatwili kallatil himan basara bihil ikhtisaru mutajab wa hadihi panjang deui urang hartosan alhamdulillah sadayana puji lillahi eta balik Allah ala silatihi karena parantos maparinna nikmat Allah summa salamu tuluy ari kasalamatan Allah ma'a sholatihi sarta rahmat Allah silah nikmat sholat dari rahmat gitu. Ala nabi kita tetap kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaa mendatang kanjeng Nabi di tauhid kalawan nyata ajaran tauhid. Wa qad aro nyatana geus kosong naon agama agama ani tauhid dina tauhid waktu Rasul datang lahir maka teu aya ajaran tauhid disebutna jahiliyah. Para syahadat
maka nuduhkeun Kanjeng Nabi al-khalqa ka makhluk lidiki karena agama anu bener bisa pilih ku pedangna sudah melalui peperangan atau kana negahkeun tauhid wa hadihi sareng pituduhna lil haqi kana tong seueur hadirin rahimakumullah musannif ngarang kana ieu kitab diawali bacaan bismillah anu tujuanana hoyong keberkahan di Allah Subhanahu wa taala hoyong kenging tapi tulung di Allah Subhanahu wa taala maka diantawisna kasauran Rasulullah kunci keselamatan dunia akhirat itu diantawisna urang ulah hilap maos bismillah lamun bade didamel kasayang tong hilap maca bismillah supaya eta pada melang anu sae ku Allah diberkahan oge dipaparin gitu. Ras maca hamdalah berarti hamdalah itu bersyukur. Kunaon kedah urang bersyukur sabab urang jelas selalu mendapatkan nikmat di Allah Subhanahu wa taala. Minimal syukur urang teh dengan mengucapkan hamdalah, muji ka Allah. Muji teh ngangkunkeun geura juga ngangkunkeun ka Allah. Sebab teu aya patut dipuji kajaba Allah Subhanahu wa taala, maka urang ulah sok hayang dipuji. Naon si untungna dipuji? Ulah sieun dipoyok naon rugina dipoyok. Justru kadang-kadang jalmi teh gugur amalna ku sabab hayang dipuji jeung sieun dipoyok. Antukna kadituna mencet bahasa legengna mah pencitraan. Keun wae da urang urusan jeung manahanana. Urang amal diparentah Allah tujuanna teh keur ka saha? Ka Allah rek dipoyok rek dipuji sapodo rugina naon untungna. Dan hak dipuji masaha Allah Subhanahu wa taala. Makana seharusnya aya nu moyok anu muji atau anu muji urang kembalikeun ka Allah. Mun saya alhamdulillah. Oh geuning ieu teh alhamdulillah. Sehingga kekurangan urang teh kapenah ku batur. Ulah ditolak komentar ku batur. Apa terima saja gitu ya. Terus we talaah urang balbah mana kekuranganna. Bahkan lamun batur nyamannya wadah negur atau kumaha mengingatkan ka urang atas kekurangan urang tanyakeun paling mana kirana urang teh kitu justru urang teh kudu diteangan kekurangan urang teh dosa urang teh kudu diteangan lamun teu kapangi tanyakeun ka batur batur sok apal teu beda jika urang apal kana kekurangan batur apal kana kesalahan batur kadang-kadang kesalahan sorangan urang teh apa maka lamun ditegur ku batur ya bukan seharusnya kita berterima kasih ya terus omean gitu. Tah hadirin rahimakumullah. Tah ieu teh tentang ilmu tauhid. Ilmu tauhid mana kenapa disebut ilmu tauhid? Sebab ilmu keur neangan an wiji. Keur nganyahokeun an wiji. Saha wiji teh? Tuhan. Saha Tuhan teh? Allah gitu. Tah kapanggihna ku ilmu tauhid. Tak disebut ilmu tauhid begitu. Ilmu anu neangan sesuatu yang satu. Maka definisi ilmu tauhid adalah ilmu yang tadilu ala isbatil aqaidid diniyati muktasabun min adillatiha. Nah itu disebut ilmu tauhid. Ilmu yang tadilu ala isbatil aqaidid diniyati muktasabun min adillatiha. Janten harusna ilmu anu netepkeun kana akidah agama Islam anu dicandak tina dalil-dalil anu yakin benerna gitu kan. Di mana berarti Quran berarti hadis ditambah ku dalil akli. Ditambah ku dalil akli. Eta cek asal istilah naon? Definisi ilmu tauhid. Ari ngaran ari cek asal bahasa mah disebut ilmu tauhid al ilmu bi anna syai'a wahidun. Jadi nguningakeun bahwa sesuatu itu adalah wahidun hiji. Jadi kudu ngerti, kudu kapangi, kudu yakin urang satunya Tuhan itu. Eta itu melalui ilmu tauhid. Moal kapangi hijina Allah, moal kaharti ku urang hijina Allah, lamun teu ngartos kana ilmu tauhid. Maka lamun jalmi teu ngartos kana ilmu tauhid, sok sanajan anjeunna teh turunan jalma iman gitu nya. Turunan jalma
teu dijamin bener 100%. Di mana teh kadang-kadang sok kacampuran ka musyrikan. Ya leres teh. Ari ngaran musyrik teh, mangeranana mah ka Allah. Mun ditanya saha pangeran anjeun? Allah, tapi kadang-kadang percaya karena maka makhluk bahwa makhluk bisa mere madarat di mana-mana. Nah, eta teh kan gara-gara terang ilmu tauhid momo di zaman duhur masih jimat-jimat gitu nya. Bangsa barang-barang pusaka itu kan seperti apa? Praktek-praktek persihiran seperti sihir simia. Ya, kadal cagak ngabukeun ngabanan ngadatangkeun ngababarikeun datang rezeki. Emut tapi kapungkur eta aya mesen kadal cagak. Dibeli baheula tahun 85, dibeli sama 10 juta. Dulu 10 juta tahun 85 mobil kijang ya dan 3 juta setengah kan. Mun ka beneran ka kebon aya kadal cagak eta datang kita. Mun teh kana tauhid geus dijual atuh 10 juta, ngan pasti kumanehana bakal pakai musyrik. Nah, memang biasanya kadalnya, biasanya kadang-kadang urang kayak kapanci. Biasanya kadang untuk panggilin jelema teh balak lumpatnya. Eta mah cicing. Eta mah cicing kadang-kadang lumpat. Ngadaplo tadi datang naon kadang-kadang. Itu tak nama cagak itu mah. Eta digebrak-gebrak teh cicingnya. Dia mah lain jimat-jimat teh cek abi beurateun bawa buntut dia mah berat langsung abi cuci otak itu coba mengenal pikiran teh bisa mana-mana. Kadang-kadang orang jalan gitu. Atau apa heula kucing cantel bulu pilu mawat bunga gitu. Kucing cantel anu ngaringkel buntutna buluna tilu Pak tapi cenah mun diingu mata babari rezeki. Hadirin hal-hal seperti itu kan ngarusak kana tauhid Allah. Eta teu bertauhid begitu teh. Ya. Dikerjaga-jaga ieu cenah warisan timbah gitu dibawa ka mana gitu kan. Dan kadang-kadang anu teu paham kana teh padahal pangeran mah anu kitu disebut musyrik teh. Nu kitu disebut musyrik teh. Nah, kapungkur terus dibahas jalmi di tilai gue ilmu tauhid makan gitu kayak satu anu sama sekali tidak bertuhan rek Allah di luar Allah itu disebut pangeran itu boga pangeran teh cek satu kedua kafir boga pangeran tapi lain Allah itu lain Allah subhanahu wa ta'ala itu kafir tapi lu musyrik ada yang disebut musyrik mah pangeran Allah tapi manehanana boga kepercayaan deui ka salian Allah alias makhluk di luar Allah aya nu bere bisa manfaat di madaratin dijadikeun keyakinan ka insyaallah teh dibahas di payung dina bab sifat wahdaniyah dina sifat wahdaniyah makana mariogi urangnya paham tentang ilmu tauhid itu ilmu anu pikeun netepkeun akidah agama Islam anu bicara tina dalil-dalil anu yakin benerna yaitu Al-Qur'an sidara hadis sabab dari Alkitab la raiba fi dalil muttaqin Al-Qur'an. Kitab anu teu aya karaguan di dalam bahkan teu kenging diragukeun. Ragu teh Qur'an teh Allah sumber tatu. Teu kenging ragukeun, maka kaharti teu kaharti tarimakeun. Da urang mah teu ngarti teh pada bodoh meureunna. Da mun dipikiran nu pinter maka bae bahasa Al-Qur'an teh kaharti maka peryogi ngaos tafsir teh dinya. Kadang-kadang teu kaharti bahkan kadang-kadang teu ngarti mah ayat Qur'an kalau baru bentuk malah aya nu bentuk. Maka dia urang peryogi pemahaman. Nah, jadi rahimahullah. Maka akan kayak ayat yang disebut hukum syarat. Jadi hukum syarat adalah hukum anu dijieun ku Allah. Anu dijieun ku Allah. Jadi urang sabeacan kayak mengapakan tentang tauhid, peryogi urang terang heula tentang hukum anu tilu. Syarat akal jeung adat. Sabab belum teu kitu ge urang bingung. Terus ada istilah menurut syar'i. Tadi masa disebut tauhid iqrarul ma'bud bil ibadah ma'atiqadi wahdatihi wa tasdiqi biha datan wa sifatan wa afalan. Nah eta termasuk katakanlah definisi ilmu tauhid nyata iqrarul ma'bud. Iqrar teh ngahijikeun ngaesakeun ma'bud anu diibadah bil ibadah kita kala ibadah. Jadi urang teh nyembah teh anu hiji ngan hiji anu disembah teh dina waktu nyembah teh bi tiqoli wadati
hijina datna sifatna apalna. Jadi dat Allah teh hiji teu dua teu tilu. Hijina Allah lain meunang ngahijikeun tina bagian-bagian anu berbeda eta mah hijina makhluk. Hijina makhluk pasti gabungan tina bagian-bagian anu berbeda. Contoh hijina jalmi kena gabungan tina sampean badan sirah jeung sajabana. Tah hijina Allah mah lain meunang ngagabungkeun. Atawa hijina Allah lain sebahagian tina anu seueur sabab Allah teu seueur. Eta maksud wahdaniyat kita. Ya. Wahdaniyat kita. Jadi dengan kata wahdan tidak kekenging urang debat Tuhan itu banyak, cuma Tuhan kita Allah. Itu seakan-akan membenarkan ada Tuhan selain Allah. Daya, mantap. Makna la ilaha illallah, la aya ilahan pangeran illallah kecuali Allah. Itu kecuali Allah. Nah itu wahdaniyat kita. Tuhan mah Tuhan teh loba, kan Tuhan urang mah berarti hijina Allah teh bagian tina Tuhan yang banyak, kan lain Tuhan urang. Eta teh kan lepas bahasa. Teu wahdaniyah tu pami kitu. Teu ngasakeun Allah. Teu ngasakeun Allah sesuai dengan dasar negara urang ketuhanan yang maha esa, tidak berarti bahasana tidak ketuhanan yang satu. Sebab kata satu itu bisa hasil dina penjumlahan. Dua bisa penjumlahan, bisa pengurangan, bisa perkalian. Kata satu kalau bilangan seperti perkalian setengah kali dua sabaraha hiji ya, setengah kali dua hiji. Terus penjumlahan ya, setengah tambah setengah gitu hiji. Pembagian hiji dibagi 6, 2 dibagi 2 hiji gitu. Nah itu kata hikmah hijina Allah mah sanes bilangan ya. Kulantaran itu hijina Allah sanes bilangan pecah, ari bener pecah meunang hijikeun sanes bilangan bulat sebahagian. Hijina Allah lain sebahagian tina loba sabab Allah teu loba. Contoh ieu hiji ngan sebahagian dinu 4 biasana sebagian dia anu 5 tah teu kitu. Jadi tidak boleh menyatakan Tuhan banyak ya. Sebab berarti tidak wahdaniyah. Pancasila juga mengatakan ketuhanan yang maha esa teh wahdahu la syarikalah la esa muta'addidan, tidak ada bilangannya, sehingga kita tidak boleh bertanya berapa Tuhan. Tidak boleh bertanya berapa Tuhan. Ya, lebih jawaban mah satu, yaitu Allah. Tapi kata satu itu bukan berarti memisahkan dari Tuhan-Tuhan yang lain, sebab tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, jadi rahimahullah. Watas bikin pihak membenarkan hari tasdek teh membenarkan dan menerima. Tasdek wa idian sinar qabul. Urang teh menerima, membenarkan bahwa Allah teh sebagai Tuhan semesta alam. Gitu. Terus qabul, urang nerima dipanggil moal nyebut ke pangeran kasarianti Allah. Itu disebut tasdek. Datan wasifatan sifatna maksudna urang kena ngawadanyakeun sifatna moal aya sifat Allah di makhluk itu wahdaniyah. Sifat Allah hanya satu, ada di Allah. Moal aya sifat Allah di mana? Di makhluk, atau sebaliknya moal aya sifat makhluk di sana di Allah. Itu ifradul mahmud, mengesahkan yang disembah, itu mengesahkan kepada Tuhan bahwa Tuhan itu esa saha Allah subhanahu wa ta'ala yusamma billah. Maka periode diulinya bilih-bilih jadi kata ilahun itu muncul kesantrima itu nakiroh teh masih umum maknanya. Makna daripada ilahun mahmudun, apa saja yang disembah itu bahasa Arabnya ilahun. Berhala, dewa, gitu kan? Naon ya teman? Itu bahasa Arabnya ilahun. Muncul bahasa urama sesembahan itu adalah pangeran. Tapi kan dilahkan, ditiadakan, seperti ditiadakan, dikecualikan. Tuhan itu tidak ada, dikecualikan, yang ada hanya Allah. La ilaha illallah, adanya illallah. Aina bahasa Allah benten sembarca ilah. Ilah mah jelas ayat bahasa Arab kata maknana setiap yang disembah itu bahasa Arabnya ilah. Tapi kalau surah Makrif
lapan jadi di asupan alif lam tadi jadi dibacana Allahu tak ada lapan Allahu mah namun tandai eta sanes bahasa Arab sanes bahasa Arab disebut bahasa ajam lain bahasa Arab lain kan ada bahasa mana ada dua kayak di bahasa Arab ada bahasa ajam ini disebut bahasa Arab nu aya bahasa ajamna itu nu aya mun kurang dian seperti asma Allah Al-Ghafur nya eta mah asma Allah Al-Ghafur aya bahasa urangna Maha Pengampun nah eta teh bahasa Arab tapi arti lapan Allah mah sanes bahasa sehingga bahasa Arab sabab teu aya bahasa ajamna naon atuh mun dimaksud lapan Allah ni ismun lidati wajibil wujudi jadi nama anu pikeun dat anu wajib ayana ya sabda nami pikeun dat anu wajib ayana sedangkan cek akal anu wajib aya teh adalah hanya Allah makhluk teu wajib aya maka nya dina bab tauhid itu kedah terang urang dan tilu perkara wajib mustahil jeung jaiz cek akal nah eta isi dina ilmu tauhid wajibul aqli perkara anu wajib ayana sehingga mun teu aya teu kaarti ku akal mustahilul aqli mustahil aya namun aya teu kaarti ku akal jaizul aqli aya jeung eueuhna kaarti ku akal naon anu jaizul aqli nya eta salian ti Allah ya jaiz ayana selain ti Allah ya berarti makhluk jaiz ayana tan wajib ayana mah cek akal hanya Allah Subhanahu wa taala maka kecap Allah itu ismun lidah diwajibil wujudi nami kamodan anu wajib ayana sedangkan wajib ayana adalah Allah nami Allah sebutan Allah nami Allah itu seueur ka dituna Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus eta asma Allah asma Allah dan urang Tuhan itu berarti maksudna kasaha mari kita berdoa kepada Tuhan berarti dina hati orang kudu dinaon kudu diyakinkan bahwa Tuhan itu adalah Allah kalau orang menyebatkan Tuhan padahal kecap Tuhan mah lain tina terjemahan lapan Allah tapi tina ilah tapi kan orang mah sepakat bahwa Tuhan selain Allah dengan ikrar kita ditiadakan yaitu la ilaha illallah la nafiatul jinsi ditiadakan jadi naon wae nya jadi urang teu kenging nyebat pangeran kasalianti Allah sebab di dia ada istilah ifradul ma'bud mengesahkan yang disembah bil ibadati tatkala kita menyembah jadi teu aya nu hak disembah kajaba Allah Subhanahu wa taala la ilaha illallah la ma'budu illallah teu aya anu disembah salian tidakna Allah teu aya kayak nyembah pangeran gitu maksudnya nah eta nu dimaksud ku ilmu tauhid tanya sasaran ilmu tauhid tadi manami ilmu tauhid sasaran ilmu tauhid naon anu bakal dibahas dina ilmu tauhid kahiji tentang dat Allah sareng segala sifatna kedua tentang dat Rasul sareng segala sifatna terus barang mungkinul wujud anu perlu kurang diketahui mungkin terus akidah samiyah jadi sesuatu perkara anu tos diciptakeun ku Allah terus aya perintah ti Allah urang kudu mempercayai adanya sebab akidah samiyah tina pendengaran urang nguping surga teh tina Quran surga teh aya urang nguping tina Quran neraka teh aya maka wajib diyakini adanya lamun teu kufur urang eta sasaran ilmu tauhid cek budak mah aqaidul iman anu 50 di antawisna mana anu 50 teh sifat 20 ka sifat 40 hiji anu Allah sifat 4 anu salapan aya di Rasul nu 40 hiji wajib 20 mustahil 20 menang hiji di Rasul wajib 4 mustahil 4 jadi hiji eta nu bakal dibahas dina ilmu tauhid terus ayeuna samrona hasil daripada ilmu tauhid naon bakal dihasilkeun urang lamun belajar ilmu tauhid di antarana adalah ma'rifatullah
kita mengenal Allah sesungguhnya. Ya. Sebab makrifat itu adalah bagian tina syarat iman. Ya. Tanpa orang mengenal ilmu tauhid, mual benar orang tahu iman orang kalau mual libatkan makrifat. Ya. Mual libatkan makrifat. Makrifat mengenali Allah dengan sesungguhnya. Syarat-syarat makrifat. Hiji kudu yakin. Mun iman ka Allah libatkan kudu yakin orang desa. Kalau daya, ragu gitu ya. Kudu libatkan orang. Kelas deh orang teh ku yakin kita sok sanajan disik-sik diwali-wali dicacak di dia mual dan pangeran kasalahan di Allah mual nyebut Allah teh eueuh eta disebut yakin gitu sehingga yakin tapi tercekap ku yakin kita muwafiqun lil waqi kita sesuai dengan kenyataannya 1000 kali yakin tapi tidak sesuai dengan kenyataannya batal marifat lantaran batal marifatna batal imannya besar imannya contoh percaya karena ayat Allah percaya nah, terus salah nyipatan Allah ayat di alami Allah ayat di surga Allah ayat di aras kan sesuai dengan kenyataan Allah ya. Berarti tesah ma'rifatna ya. Nyebut pak saya di Allah tak salah nyipatan Allah terus hukum nah anak sapi terus hukum sebut sapi itu kadang-kadang gede buku eta 10 kali yakin kita TMB tapi salah itu sudah dengan pada anak sapi kekembangan nyebut meter tapi itu sah nyebut anak nyebut anak sapi 10 kali yakin kita beriman kepada Allah tapi salah menyebut Allah sehingga nah sesuai dengan kenyataan Allah maka dikatakan desah di mana tadi dia perjogina ilmu tauhid supaya orang teh iman ma'rifatullah artinya mengenal Allah dengan sesungguhnya mual salah nah sekali yakin dan salah gitu salah. Dan jadi ada di daerah sok benten bahasanya, benten bahasa model namanya dina jenis makanan ini ayat karedo, ayat naon, ayat gado-gado, muncul kurang Sunda, karedo, muncul kurang naon, muncul kurang Jakarta gado-gadonya. Nah itu karena beli separuh gitu, beli separuh gitu kan, tak. Dina ma'rifat Allah terbiasa berbeda gitu berbeda gitu tetap harus sama siapapun mengatakan Allah sesuai dengan kenyataannya kedua yang menentukan manusia kahiji abadi jeung dina neraka lamun jalma iman ka Allah bertauhid ka Allah sekalipun cek paribasana teu boga amal insyaallah akan terhindar dina abadina dina neraka tapi jauh Allah tapi iman atau bener ya tambah penggoroni nah terhindar justru akan abadi di neraka akan abadi di neraka sallallahu waladina amanu wa amilus solihati sanudkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidin fiha abada lahum fiha azwajun mutahharatu wa nudkhuluhum bilalan dalila gitu kan lamun urang bener imanna nyata disana kok makrifat maka insyaallah lamun urang paham tentang ilmu tauhid urang iman urang menjamin leres itu iman urang menjamin leres terus deh hukum keutamaan ngaos ilmu tauhid itu lebih utama dibanding ilmu yang lain bahkan harus didahulukan belajar ilmu tauhid di kita namanya hidayah belum dilepas kurang tidak boleh belajar dulu ilmu yang lain sebelum kita belajar tentang ilmu ketuhanan tentang ilmu mengenalkan orang kalau belajar ilmu tauhid ya ilmu tauhid ada tekengin karena belajar ilmu tauhid bahkan mau dikenalkan ku Rasul lain kita sholat belajar ilmu tapi kita kita iman meninggalkan Tuhan-Tuhan yang batil ya meninggalkan Tuhan-Tuhan yang bukan Allah gitu ya sebab itu bukan Tuhan kan itu enggak sok ra'ayna perintah sholat ya ayyuhalladzina amanu setelah iman kita diperintah sholat perintah puasa ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum shiyam ya itu jadi kenapa iman heula daerah termasuk amal soleh nah, kalau tidak didasari itu keimanan maka di surah Al-Asr pendek wal asri innal insana tapi muslim Allah bersumpah dengan waktu
dengan waktu asar, waktu asarnya ngendakeun eta teh dunia teh malila. Waktu asar teh rek ninggalkeun gerak sakudu maju ka penting gitu. Innal insana lafi khusrin, yakin bakal rugi illa ladina amanu wa amilus sholihat. Amanu lah, terus wa amilus sholihat, atapna wau mutlaqul jam'i. Jadi antara iman jeung amal saleh ketiasaan dipisah dengan menjawab geus iman jeung amal saleh yakin marugi. Gitu yakin marugi. Nah terus nisbatna hubunganana ilmu tauhid sama ilmu anu sanes. Hubunganana ilmu tauhid dengan sareng ilmu anu sanesna merupakan dasar tina naon ilmu anu sanes. Mun dina bangunanna meureunna ilmu tauhid teh adalah fondasi. Itu dia dalam fondasi. Lamun kipas bumi ayeuna ngabangun urang kudu kuat fondasi heula. Komo lamun tanah ngalapin masih akan ceker ayam yang kuat. Sebab lamun urang ngabangun ayeuna dina tanah anu labil atau dina tanah biasa ditingkatkan terus fondasinya terkuat, itu akan menimbulkan ancaman yang sangat berbahaya, bisa ambruk atau dari cicikan dulu. Ya, itu ibaratnya sekalipun ayeuna lantainya marmer numpang mahal, dindingna umpamana wacetna numpang mahal, atapna numpang mahal, tapi namun fondasina lemah itu mau jadi ketenangan dan kurang di bumi siun ambruk siun. Begitulah orang yang tidak paham, tidak mengenal tentang ilmu tauhid, kaditu mau bertauhid sehingga tidak ada ketenangan dalam jiwanya. Ya. Oh makanya seueur ayeuna jalmi anu mah dina ilmu lain ilmu tauhid mah ilmu dari agama mah profesor doktor lah, tapi dia tidak akan mengenal ketenangan yang apa? Yang pasti gitu. Ya. Maka justru manehna bakal lagi dan kurang jelema katipu dukun padahal mau aya dukun saja mana soalnya saja lo banget sarjana katipu sah Dimas Kanjeng. Nah itu tidak hanya terpaham naon ilmu tauhid. Jadi kamu terpaham ilmu tauhid itu lu diterpa masalah teh panik bingung memang gitu aya dalam Sunda jalma lemah tauhid sapa yolan di mana susah atawa bingung gara-gara jimat kana bantu ka pasarean dipake mentang atina pitu buka musyrika berkali itu berkali ngomongin masalahnya tapi dia bertahu datang ke masjid temui kiai minta nasihat. Nah itu gara-gara lemah tina ilmu tauhid maka insyaallah